Dan jika ada dua golongan dari orang-orang mukmin berperang, maka damaikanlah antara keduanya. Jika salah satu dari kedua golongan itu berbuat aniaya terhadap golongan yang lain, maka perangilah golongan yang berbuat aniaya itu sehingga golongan itu kembali kepada perintah Allah. Jika golongan itu telah kembali kepada perintah Allah, maka damaikanlah antara keduanya dengan adil, dan berlaku adillah, sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang berlaku adil. Dia surat Al-Hujurat ayat ke-8. Fasammahumul mu'minina, maka Allah menyebutkan mereka itu golongan orang-orang mukmin. Oke ya. Dina riwayat Ibnu Abi Hatim, qala Ali ibnu Abi Thalibin, Ali bin Abi Thalib kantos nyarios, ba'asan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi arba'ati asyafin. Nabi diutus dengan 4 pedang. Saipin fil musyrikina minal Arab, 1 pedang digunakan untuk memerangi orang-orang musyrikin Arab. Qala Allahu, Allah berfirman, faqtulul musyrikina haitsu wajadtumuhum wahuduhum, ya. Tinggal dina surat At-Taubah ayat 5. Ayatnya ya. Kelak orang tinggal. Faidang salahal ashurul hurum, ya. Apabila sudah habis bulan-bulan haram itu, non bulan haram teh? Bulan haram teh non? Bulan-bulan yang dihormati, di mana di bulan tersebut diharamkan untuk melakukan peperangan. Bulan naon wae? Bulan Muharram, hilap deui opat. Bulan Muharram, bulan Safar humi terpatmanya. Terus bulan Dzulhijjah, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Eta bulan-bulan nu diharamkan hilap deui lah. Kayak orang kudu pilarian heula nya. Hadisna. Maka saur Allah, faqtulul musyrikina, maka bunuhlah orang-orang musyrikin itu, haitsu wajadtumuhum, di mana saja kamu jumpai mereka, wahuzuhum, dan tangkaplah mereka, wahsuruhum, dan kepunglah mereka, waqudu lahum kulla marsodin, dan intailah di tempat pengintaian. Fa intabu wa aqamus shalah, jika mereka bertobat dan mendirikan sholat, wa atau zakat, dan menunaikan zakat, fakhallu sabilahum, maka berilah kebebasan kepada mereka untuk berjalan. Innallaha ghafurun rahimun, sesungguhnya Allah maha pengampun lagi maha penyayang. Taya pedang nu kahiji nu digunakeun ku Rasulullah teh dina raraga merangan kaum musyrikin, kaum kafirin Arab. Nu kadua saur Ali, wa adunnu anna saifa asani huwa qitalu ahlil kitab, dan aku mengira bahwasanya pedang yang kedua adalah memerangi ahli kitab.
fi qaulihi dalam firman-Nya qatilul ladina la yu'minuna billah wala bil yaumil akhir. Surat At-Taubah ayat 28. Perangilah orang-orang yang tidak beriman kepada Allah dan tidak pula kepada hari kemudian. Dan mereka tidak mengharamkan apa yang telah diharamkan oleh Allah dan Rasul-Nya, dan tidak beragama dengan agama yang benar, agama Allah, yaitu orang-orang yang diberikan Alkitab kepada mereka. Saha jalma nu diberi Alkitab teh? Yahudi dan Nasrani. Sampai mereka membayar jizyah dengan patuh sedang mereka dalam keadaan tunduk. Dua tah. Pedang yang digunakan oleh Nabi pikeun merangan ahli kitab nu teu daek iman ka Allah, teu daek iman kana poe akhir. Padahal lamun jalma di kelompok ahli kitab Yahudi jeung Nasrani benar-benar gitu kan berpegang teguh kepada Alkitab mereka karena kitab Taurat jeung Injil, maka nalika Nabi diutus, Nabi Muhammad diutus, sudah dipastikan mereka akan beriman dan akan mengikuti Rasul, mengikuti Nabi Muhammad. Sabab kenabian Nabi Muhammad sudah dijelaskan oleh Allah dalam kitab Taurat dan Injil. Sifat-sifatna, ciri-cirina, tepika tos diterangkan pengikut-pengikutna. Taya seperti nu dijelaskan di riwayat Imam Al-Bukhari, nalika Raja Heraklius tumaros ka Abu Sufyan, pamada ta'muruhum, maka apa yang diperintahkan oleh orang yang mengaku nabi kepada kalian? Di antawisna ta'budullaha wala tusriku bihi syai'an, anjeun kudu ibadah ka Allah sarta ulah nyakutukeun Allah jeung perkara naon wae oge. Watruku ma yaqulu abaukum, dan tinggalkanlah apa yang dikatakan oleh nenek moyang kalian. Tinggalkeun ku aranjeun naon anu datang, naon nu diajarkeun, naon anu diturunkeun ti karuhun-karuhun maraneh. Jadi lamun urang rek nyepeng deleg gitu kan kana agama nu dibantun ku Nabi Muhammad, ku Rasulullah, maka otomatis kita harus berani meninggalkan adat, kebiasaan turun-temurun dari nenek moyang kita. Kita konsekuensinya. Lamun urang berpegang teguh karena agama Islam, tapi urang oge masih kene ngajalankeun ritual, kepercayaan, dan kebiasaan nenek moyang, maka berarti urang can bener-bener can bener-bener ngaku iman, can bener-bener Islam gitu. Sabab konsekuensinya, lamun urang bener-bener nuturkeun Nabi, otomatis urang kudu nuturkeun naon anu dibawa, naon anu diajarkeun, naon anu diturunkeun ku nenek moyang urang. Taya di antawisna nu diparentahkeun ku Nabi. Wa tuqimus sholat, menegakkan sholat, wa tu'tiz zakat, dan menunaikan zakat, wa tasilur rahim, serta nyambungkeun silatur rahim. Tah. Jadi lamun jalma Yahudi jeung Nasrani atanapi ahli kitab bener-bener nyepeng deleg sarta ngamalkeun naon nu aya dina kitab Taurat jeung Injil, maka nalika Nabi Muhammad diutus ku Allah, otomatis orang-orang Yahudi dan Nasrani atanapi ahli kitab pasti bakal iman sarta nuturkeun Rasul. Tapi kusabab orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani yuharripunal kalima an mawadihi,
Maranehanana ngarubah kalimat-kalimat kalam-kalam Allah nu aya dina eta kitab teh tina tempat nu sabenerna, dirobah disesuaikan jeung kahayang maranehanana. Maka akhirna maranehanana teu daek iman kana kanabian Nabi Muhammad. Naon sababna? Sabab tong bororaah iman ka Nabi Muhammad. Kitabna wae nu dilungsurkeun ku Allah nyaeta kitab Taurat jeung Injil dirarobah ku maranehanana. Tah ieu tah nu wajib diperangan ku urang teh nyaeta ahli kitab. Aya keneh di urang ahli kitab? Oh ya, loba. Yahudi jeung Nasrani. Ya, sok sanajan mereka mengatakan bahwa ini merupakan kitab Taurat, ini merupakan kitab Injil. Tapi kitab Taurat dan kitab Injil yang ada, yang dipegang oleh mereka itu bukan kitab Taurat dan Injil yang asli. Tapi sudah mengalami perubahan, disesuaikan dengan kehendak dan keinginan mereka. Taya diantawisna nu wajib ku urang dilaksanakeun di antawisna ayeuna kewajiban urang teh perang ngalawan Yahudi Nasrani. Dua tah. Nu katilu qitalul munafikin, memerangi orang munafik. Terang munafik ada jalma munafik teh jalma nu ngaku Islam, jalma nu teu ngaku Islam. Jalma nu ngaku Islam tapi jerwanana kafir gitu. Jalma teh kafir nolak kana agama Allah. Tapi maranehanana nyumput. Ya. Nyumputkeun kagorengan dirina dalam bentuk, dalam penampilan sebagai orang Islam. Sok lamun urang ieu mah akurkeun jeung situasi sarta kondisi ayeuna. Ahli kitab aya loba. Munafik aya di urang loba ieu teh. Matak tong aneh gitu. Lamun kondisi umat Islam di Indonesia itu terjadi berbagai macam fitnah. Naon sababna? Sabab ayeuna kondisi ayeuna rek orang-orang Yahudi jeung Nasrani nu jelas-jelas jadi musuh Islam, mereka sudah bisa bersatu hanya untuk menghancurkan Islam. Nu kadua ieu orang-orang munafik yang memakai baju Islam, penampilannya meyakinkan, make sorban, make naon jeung sagala rupa. Maka kewajiban kanggo urang, saur Ali, wasaipus salis, sarta pedang yang ketiga yang digunakan oleh Nabi, qitalul munafikin, memerangi kaum munafik. Dan memang memerangi kaum munafik mah ini perkara yang sangat berat, yang paling sulit. Kenapa? Karena mereka mengaku muslim, berpenampilan seperti orang Islam, padahal jeroanana orang-orang kafir. Tete tong bororaah ayeuna di zaman urang, di zaman Nabi ge ieu paling hese memerangi kaum munafikin. Dugi ka Umar mah saking kerasna enggeus we cenah paehan. Da geus jelas jalma teh munafik, tapi Nabi mengatakan, apakah kamu ridho orang-orang menuduhku bahwa aku membunuh umatku sendiri? Naon sababna? Apaan make bajuna baju muslim, ngakuna orang Islam. Sok sanajan katingali jeung katembong eta jalma teh munafik, tapi Nabi dan para sahabat tidak bisa berbuat apa-apa, tidak bisa memerangi dan membunuh secara langsung. Naon sababna? Nanti akan muncul tuduhan-tuduhan bahwa Nabi memerangi umatnya sendiri. Itu paling hese teh ieu ayeuna teh diantawisna teh kieu. Jalma-jalma non muslim tapi nyusup ke dalam organisasi-organisasi, organisasi-organisasi Islam. Dan memang ini sudah terjadi. Jalma-jalma nu muslim tapi nyusup ke dalam organisasi-organisasi Islam. Dan memang ini sudah terjadi. Jalma-jalma nu muslim tapi nyusup ke dalam organisasi-organisasi Islam. Dan memang ini sudah terjadi. Jalma-jalma nu muslim tapi nyusup ke dalam organisasi-organisasi Islam.
Makanya memang kekacauan terus akan terjadi dengan mengatasnamakan Islam. Ya rupa-rupa aya nu ngaku Islam Nusantara. Tapi kamari ana maca nanti ke depan pelaksanaan ibadah haji tidak harus pada bulan Dzulhijjah gelo cing teh. Jadi bisa bulan naon wae oge. Nya katingali aya di urang ayeuna nya. Perang yang keempat atau pedang yang keempat yang digunakan oleh Nabi adalah warabi'u qitalul bagina. Dong Pak Ji? Nyari rawe. Dan yang keempat qitalul bagina, memerangi orang-orang yang melampaui batas, orang-orang yang melakukan kedoliman. Ari ieu kaasup kana mana? Kafir, ahli kitab, Yahudi Nasrani, atau munafikin. Ternyata nomor 4 mah qitalul bagina, memerangi orang-orang yang melampaui batas, orang-orang yang melakukan kedoliman. Fi qaulihi wa in ta'ifatani minal mu'minina tatalu fa aslihu bainahuma. Aya ayat nu di luhur nu dicantumkeun ku Imam Al-Bukhari. Nyata surat Al-Hujurat ayat ke-8. Dan jika ada golongan dari orang-orang mukmin berperang, maka damaikanlah antara keduanya. Para saya ieu kaum mukminin teh. Jika salah satu dari kedua golongan itu berbuat aniaya terhadap golongan yang lain, maka perangilah golongan yang berbuat aniaya itu sehingga golongan itu kembali kepada perintah Allah. Jika golongan itu telah kembali kepada perintah Allah, maka damaikanlah antara keduanya dengan adil dan berlaku adillah. Sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang berlaku adil. Taya nu disaurkeun ku Ali bin Abi Thalib anu nerangkeun yen pedang yang digunakan oleh Nabi itu dalam 4 perkara. 1, memerangi kaum musyrikin Arab. Nu kadua, memerangi ahli kitab Yahudi jeung Nasrani. Nu katilu, memerangi orang-orang munafikin. Sarta nu kaopat, memerangi ahli bagin, orang-orang yang melampaui batas. Tah nomor 4 mah ieu teh kelompok kaum mukminin. Kelompok orang-orang yang beriman, yang melampaui batas, yang melakukan kedoliman. Maka urang diparentahkeun atanapi disunahkeun pikeun merangan jalma-jalma nu siga kitu. Teh ayeuna di urang teh tiluanana tos aya. Memerangi ahli kitab Yahudi Nasrani, jelas-jelas naon kitu ngamusuhan Islam. Nu katilu, nu kadua di urang ayeuna tos loba jalma-jalma anu kafir tapi memakai baju Islam. Tapi nu paling bahaya, nu paling hese ditumpes, nu paling hese diperangi. Kenapa? Karena kalau memerangi kelompok yang kedua ini berarti kita dituduh bahwa kita memerangi naon? Kaum diri kita sendiri. Dalam jelas mengaku muslim pan, geus we. Lamun jelas ngaku kafir kan puguh meranganana. Ieu mah ngaku baju Islam. Ngaku umat Nabi. Tapi geningan syahadatna beda. Cara salatna beda. Aturan-aturanana beda jeung naon nu diatur ku Nabi. Tah itu di urang teh loba eta teh. Malahan kelompok ieu tos aya di tempat anu strategis, tepika aya di tempat-tempat pengambil kebijakan. Matak tong aneh kebijakan-kebijakan naon kitu para pemimpin urang ayeuna senantiasa berbeda
Gitu kan? Dengan keyakinan kita sebagai umat Islam. Kan orang teu bisa nanaon. Nya orang ayeuna teu bisa nanaon pan. Mimiti pan. Tina bab pendidikan diraroba. Komo kadieuna ayeuna pan Pancasila diroba. Mau jadi Trisila, kadituna jadi Ekasila. Pan itu inilah kelompok munafikin yang paling berat kita hadapi. Sebab maranehanana tidak terang-terangan mengaku sebagai orang-orang kafir. Mereka memakai baju Islam. Sok diantawisan di urang naon? Oba di urang teh. Naon tah? Apakah Ahmadiyah, apakah Syiah? Posisi mereka berada di atas. Posisi mereka termasuk orang-orang yang bisa mempengaruhi kebijakan. Matak tong aneh ayeuna urang sok pati greget pan ieu teh. Kan teu bisa nanaon pan urang teh, teu walakaya. Dek ngalawan saha. Naon sababna? Sabab kebijakan-kebijakan itu bertentangan. Ya, dengan kebijakan-kebijakan atanapi ketetapan-ketetapan yang ada dalam agama Islam. Nukatilu ieu umat Islam na ieu tah. Wa in ta'ifatani minal mu'minin. Dan jika ada dua golongan dari orang-orang mukmin berperang, maka damaikanlah antara keduanya. Ieu di kalangan jalma mukmin oge sudah terjadi perpecahan. Ya. Beki non. Beki ripuh itu orang teh umat Islam teh. Bener ada jumlah nama mayoritas gitu umat Islam teh. Nganu kamari bab nu kamari. Dari jumlah mayoritas umat Islam di Indonesia, hanya berapa persen yang mengaku mukminin. Yang mendapatkan, yang layak mendapatkan gelar kaum mukminin kan hanya berapa persen. Sabab teu satiap jalma Islam eta teh jalma mukmin. Tapi lamun jalma mukmin mah tos pasti eta teh agamana Islam. Teh kondisi ieu teh kaalaman ku urang. Tau aneh lamun engke kahareup gitu terjadi perang antara kaum mukminin dengan kaum mukminin. Jadi kaum mukminin garis lurus lah istilahna teh dengan kaum mukminin yang ya gitulah neangan tetegek, neangan naonnya tetegek teh tuh. Ya gitu. Ngan sakadar untuk memperkaya diri, ngan sakadar untuk memuluskan tujuan dan ambisi mereka. Tong aneh ke kahareup. Tong kahareup ayeuna geus karasa. Banyak orang-orang mukmin ya yang berada posisinya di atas. Tapi kebijakan-kebijakan mereka jauh dari keimanan mereka. Anggota dewan, anggota DPR pan loba ieu teh orang mukmin. Tapi kenapa kebijakan-kebijakannya ya justru bertentangan dengan aturan-aturan Islam. Tong aneh ya. Antak teu mustahil nanti ya kata Ali bin Abi Thalib diutusnya Nabi dengan 4 pedang. Pedang pertama memerangi kaum musyrikin Arab, kedua pedang yang kedua memerangi orang-orang ahli kitab Yahudi Nasrani. Nu katilu memerangi kaum munafikin. Nu kaopat memerangi kaum mukminin yang melampaui batas, yang melakukan kedoliman. Tah itu nu tilu itu aya di urang itu kabehanana. Ya kaum musyrikin Arab berarti aya di urang meureun di Arab atuh. Tapi di zaman Nabi kan itu dialami oleh Nabi. Keur urang mah ayeuna tah. Yang akan dialami itu sampai kita harus siap kapanpun untuk menghunus dan mengangkat pedang kita untuk memerangi salah satu dari 3 poin ini.
Widih kana ayatna. Ya. Jadi saur Allah, dan jika ada dua golongan dari orang-orang mukmin tinggal berperang, maka damaikanlah antara keduanya. Ieu kewajiban urang mah. Kewajiban urang sebagai mukmin yang betul-betul berpegang kepada Al-Qur'an dan As-Sunnah, nalika engke kajadian siga kieu nu diterangkeun dina Al-Qur'an, maka nu diparentahkeun ku Allah ka urang naon? Damaikanlah. Jangan justru kita memperkeruh suasana, menambah suasana dugika tidak terkendali. Tah ya kumaha cenah usaha da ieu mah salah sahijina memang kaum dolimin. Dia mengaku mukmin tapi justru ucapan, perbuatan, kebijakan mereka jauh dari agama Islam. Maka kewajiban orang jika salah satu dari kedua golongan tersebut berbuat aniaya terhadap golongan yang lain. Jadi lamun golongan mukmin berbuat aniaya kepada golongan mukmin yang lain, maka orang diparentahkeun perangilah golongan yang berbuat aniaya itu. Berarti kita harus jeli melihat dan menganalisa, serta kita pun harus melihat dengan hati kita yang ikhlas. Mana golongan yang dolim, mana golongan-golongan orang-orang yang memang betul-betul memperjuangkan Islam dan agamanya. Tadi dia orang dituntut jeli. Kalau kita sudah memisahkan, bisa memisahkan, oh iya sok sanajan iya kaum mukminin, tapi mereka memperjuangkan kedoliman, menganiaya umat Islam. Oh iya golongan-golongan yang lurus. Maka kewajiban kita nanti jika terjadi, kita wajib untuk memerangi golongan yang berbuat aniaya. Sehingga golongan itu kembali kepada perintah Allah. Ya, kebijakan perkataan mereka sudah kembali kepada perintah Allah, sudah kembali kepada dinullah, agama Allah. Maka jika golongan itu telah kembali kepada perintah Allah, maka damaikanlah takakara. Jadi jalan nu kahiji mah damaikeun, lamun teu bisa tepika terjadi perang, maka perangilah golongan yang dolim. Setelah diperangi golongan yang dolim dari kaum mukminin, maka kewajiban kita tetap damaikanlah antara keduanya dengan adil dan berlaku adilah. Sesungguhnya Allah Maha menyukai orang-orang yang berlaku adil. Tah ti dieu dina kondisi naon wae oge keur urang mah urang ngagaduhan kewajiban naon? Innamal mu'minuna ihwatun fa aslihu baina akhawaikum. Sesungguhnya orang mukmin itu bersaudara, maka islahkeun, bereskeun, damaikeun di antara saudara-saudara kalian. Yang terjadi perbedaan pendapat, yang terjadi perbedaan sikap, perbedaan keputusan, maka kewajiban orang masih gaki. Ngan ieu malah mun ditakdirkeun tepika aya kaum mukminin yang dolim, ada kaum mukminin yang didolimi. Maka yang harus kita lakukan, kita harus memerangi kaum mukminin yang dolim, dan kita harus membela kaum mukminin yang didolimi. Akan bae cenah usah dan para sia mah batur eta mah kumaha tah? Urang malah nu penting mah ibadah we sing bener, ngaji sing getol kumaha tah? Siga nu bener eta teh caritaan teh. Kan udah maranehanana. Apaan Allah sasauran? Wal asri innal insana lafi husrin. Demi waktu sesungguhnya manusia itu berada dalam kerugian. Illal ladzina amanu wa amilus solihat. Kajaba jalma-jalma anu iman jeung amal soleh, wa tawasau bil haq wa tawasau bisob. Silih wasiatan dina bebeneran, silih wasiatan dina kasabaran.
Siga nu tadi anu penting mah urang we sing iman sing getol amal soleh kan bae batur mah kumaha. Berarti eta jalma bakal kaasup jalma nu rugi. Naon sababna? Sabab tina surat Al-Asr poin kahiji jeung kadua mampu dilaksanakeun, tapi poin katilu diantep. Tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Ningali dulur jeung dulur, mukmin jeung mukmin parasea. Ningali mukmin nu ieu ngalakukeun kadoliman, nu ieu didolim diantep wae. Marukan teh urang kaasup jalma-jalma nu hade gitu. Marukan teh urang teh kaasup jalma-jalma nu rugi. Apaan jalma nu rugi mah lamun bisa ngawujudkeun opat perkara: iman, amal soleh, tawasau bil haq, tawasau bis sabr, kan gitu. Ayeuna urang anggapanna tadi anu penting mah urang we sing hade iman, sing hade amal soleh, batur parasea wae, batur rame wae, antep we. Berarti tawasau bil haq, tawasau bis sabr ini tidak ada. Berarti perintah Allah untuk fa'aslihu baina akhawaikum, islahkan, damaikan di antara saudara kalian, teu aya dina diri urang. Maka ulah boga anggapan diri urang jadi jalma-jalma nu hade sabab ku ayat surat Al-Asr sarta ku ayat surat Al-Hujurat ayat ke-10 tadi, urang teh teu kaasup jalma-jalma anu tawasau bil haq tawasau bis sabr. Tah ayeuna urang pahami naon sababna Imam Al-Bukhari ngadamal bab